Kumaha pare ka belah dinya usum kumaha? Tuh ka dieu mah masih keneh kakarek baleger. Reuneuh meureun sawareh kita. Sapalih ieu di Pakidulan Cianjur, Kecamatan Kadupandak pokona mah. Di kampung nama Kampung Sumedang tuh di dieu nya. Cek, keur naraon, Cek? Menuju ngariung biasa sonten-sonten sabari eta. Ngariung, oh ieu can mani jigana ieu gadis desa. Teh. Beres. Beres? Gitu. Beres gadis desa. Ranking sabaraha tadi? Ranking sabaraha tadi? Dibagi rapot? Tak apal. Ke sekolah. Di sekolah. Nah, dibagi rapot di sekolah. Jang ranking sabaraha, Jang? 3. Ranking 3. Alhamdulillah kunaon atuh lain di ranking hijikeun. Kagok. Tuh di dieu mah kieu pas sore teh. Tuh jalanna becrek mah. Masih keneh taneuh. Sugan we atuh kalangkungan ke mah ku Pak Dedi ka dieu amin. Rek dibangun ieu jalanna. Alhamdulillah juga nama euy bungah pisan Pak Dedi hoyong kasumpingan ieu ku Pak Dedi. Tah ka bumi ieu nya Pak Dedi. Tuh pas sorena di kampung mah kieu we. Nya wilujeng sonten, aduh punten aya haseup.